Jangan cenah peutingan nu nganyang japu ka aing. Neng, Eh, bener si Suganda di dapur. Bener. Aya peutingan nu nganyang sia. Rek saha ieu teh? Iya. Barudak kamogan. Apa yang aja? Eta nih awakna belang tapi Belang naon? Tata hungkul. Ada teuing banget belang kata Ada tata hungkul ieu sieun bisi jahat. Jelema mah teu ka irong datana rupana. Penting mah kanyaahna we. Najis teuing mau ah. Jong naon banget nu geus-geus oge ningan tampangna gayana gaya santri pikiranna kitu patut mendingan teu sing nyaah geus sia bogo nganakan teu sing tanggung jawab. Ayeuna anak sia ningan hayang jajan teu sing mere. Tur laur ka anak. Jelema mah tong diilik awakna pinuh ku tato, penting mah nyaaheun jujur bener. Tuh kalau kita Erni ya juan awakna pinuh ke ku tato nyaaheun ka pamajikan. Anak sia ningan hayang jajan telepon. Dikirim, lain bapana nu ngiriman, pamana? Pangilik ka jelema pinuh ku tato. Ieu teuing jelema geuning mah hatena we bener nyaaheun. Naon teh barudak nu hog-heg we moal papanggih aing mah kos ucing jeung anjing ka didenge-denge na teh. Si Naon eta, eta? oh nya penting mah nu nganjang cenah mung pajarkeun teh awakna cenah apa batatoan. Heueuh aya nu nganyang. Si koplok mah pilih kitu acuk aing teh tarima neng sugan we bager da jelema mah. Ka naon hatena mah teu ka deuleu nya. Katempona siga eta oge kegeuningan naon sebutna teh Badung nya. Soleh hatena mah tarungan bangsa nu uas-uas geuning awakna leuwis kos nu Oh, tampangna tampang ustad. Beto mengple mana ayeuna kanyaahna ka sia. Entong tingka puguh da ka sia mah meureun anak batur atuh ka anak-anakna we. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Karasa ieu cuk aing teh kembae neng tarima. Aya daekeun nungguan mah ti ka gede budak tah. Ti ka esot nyusu. Ah, da tato hungkul baduh. Mun we moal ditarimanya. Moal, ada moal tatoan. Goblokna teh Gusti aing mah. Soleh enak bangun mah aing mah eta hatena di hate kolot mah da seukeut nya. Kadang-kadang jelema pinuh ku tato teh keur prestasi. Heeh, manehna mun keur nyerian kumaha meureunnan. Jadi we kana awak. Heeh. Leuweung keneh ngaruksak awak maneh teh batan ngaruksak batur. Sok, jeung batu ngaruksak batur mah bagor gede resikona. Ayo rusak awak manehna mah da awak sorangan meureunnan. Soleh eta soleh geura. Penting mah bagus. Pilih si koplok eta teh kunaon ek ngaletakan wajahna koplok teh tah. Ai mah mah we kop bae. Oh, kan aing mah boga abah, si abah beungeut saya si abah geus kamanakeun. Emak kop bae jeung nyai eta kop bae. Bangun heueuh mata sama goblok saya ngawaro ka aing teh iraha. Ah, sia mah kadewasaanana sia. Nang koplok teuing. Beleuna anak tuh sugan nyaaheun ka anak maneh. Beungeut sajelema ayeuna mah teu berang ditangguh henteu.